Siap kak. Onas kan salam atau Pak Hajat kan? Amin bisa. Hari tang banyak. Bapak Hajat, tuh Ibu Hajat. Jangan kaprok, jangan kaprok. Yuk. Tuh. Sunah maka dipayun ada aturanan besar yuk la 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 Ibu Hajat geus beyak kadekeun ka butuh teueun asih ka listrik jeung sakola. Betul. Unggal bulan demoga. Ayo parunya teuing aya aduh. Tinggal Ibu Hajat. Aya kalem. Aya nu ngembejaan mun butuh kapanuhan. Kunaon kan? Bener. Cukup make KTP nurutan. Siapa dong? Tatangga Kak Osipa. Pak, Pak, ya, Pak. Ibu aja jan mayarna unggal poe unggal poe aku butuh mah kumaha engke aduh deudeuh teuing tuh sugan isu kepaket minik masyahanya anu penting di ima ngejo betul kan itu bagja Abu Hajat cenah kitu sana. Kaki dua ditutur-tutur akan kalir pada ngalirin kawetan sok di helaran kakulon sok di tenyoan. Siapa itu? Kaki dua ditutur-tutur akan kalir pada ngalirin kawetan sok di helaran kakulon sok di tenyoan. Jeung batur mah siapa kak? Nu geulis mojang komersil betul itu ngahaleang teu weleh meunang jutaan betul ngan saukur jeung sangkaan sabenerna nu geulis mojang pujaan para jajaka teu weleh ngahelaran. Di mana nu geulis ayeuna didinya jajaka nyampak kaki dul ditutur-tutur kakaler pada kanere kawetan sok dihelaran kakulona sok ditenjoan kaki dul ditutur-tutur kakaler pada kanere kawetan sok dihelaran agak gula nasab di tenjoan. Buat apa buka? Turma nu geulis mojang komersil asih ngahaleang teu weleh meunang jutaan ngan saukur jeung sangkaan sabenerna nu geulis mojang pujaan para jajaka teu weleh ngahelaran. Di mana nu geulis ayeuna didinya jajaka nyampa kaki dul ditutur-tutur kakaler pada ngaleret betul kawetan sok di heuraran kakulon sok di tenjo
kewan kaki ni dua hidup bertutul kata kalir pada kalir kawetan sok di helaran kakulor sok di tenyuan ayah gaya apa ini kak? Oh. Orai, orai, oh gaya orai. Kek, orai. Ala ibu hajat, bapak hajat satu nuhun. Bapak hajat, alhamdulillah nuhun bisa di ibu hajat. Alhamdulillah. Lagi kak. Oneng, iya. Yang kakak kuning buaya. Emang buaya kak. Neng nolis, nugelis, materialistis. Menang adei, menang adei. Anyi aa, sugan nu iya mahnya. Betul. Tapi temenang, temenang. Ku kolot na. Oh, karunya adei kak. Merenuki sakit buktina. Wajar weh kembali. Cenah iat. Benar iya mah. Tukang melet, melet daripada ya. Melet. Awewe mendingan neangan gawe dah ya baik anyi aa nyai satu nomor tanya biakang no demontel nu aya ukur kajengkel ukur kajengkel cenah nyai kanu tu teh tapi akang nu demontel nu aya ukur kajengkel tu genah jeng batin ulah sok ngaluhuran pangeran sang sara nu bakal datang sang sara nu bakal datang nu bakal datang yo kekerewet kekerewet apa kak anyi aa eta lamai menikare lagi kekerewet kekerewet bongana ieu body meni benar tapi demenang benar kak aku kolot karunya kumaha cenah ulang cak ieu buktina cenah elan elan tukang melet daripada melet awewe mendingan neangan gawe yo yo baik hiji dua loba lagu mah tenang mah dina wanci geus neprepati di barengan kinga kilapan nya harita nu mulegaran dua insan babarengan ajang di pasin pati bahut saati aduaan ngumbara katresna reka hontal kabayaan juga rasa arikala geninga maju kasarepna siga kajongajonan pisan aduaan geresosonuan yo hiri jadi iskana hati nebak daun datang akalat siga anunita kalayana orang hiri wina angin peti nyajepi iskana hati nebak daun datang akalat siga anunita mula sampai-sampai. Mari panjatin lagi.